Kementerian PUPR Satekapola ngadongsok pihak Satkertol Cisumdawu sangkan ngahangketkeun prak-prakan pangwangunan tol Cisumdawu anu ditargetkeun bakal pungkas dina taun 2020 hiji. Samalah dina taun ieu kementerian bakal muser kana prak-prakan ngabebaskeun lahan warga anu tacan diunggulan. Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono netelakeun dirina ngarasa optimis prak-prakan pamangunan tol Cisumdawu bakal pungkas dina taun 2020 hiji. Dina taun ieu kementerian bakal museur kana prak-prakan ngabebaskeun lahan anu tacan dipaju tepi ka beres roes. Basuki ngembohan lianti ngahangkeutkeun prak-prakan ngabebaskeun lahan pamangunan underpass tol Cileunyi ge di Kereueuh turta ditargetkeun rengse samemeh Lebaran 2020 sangkan pamangunanna henteu ngagejed arus mudik Lebaran 2020. Engkena eta jalan tol sapanjang 60 km teh bakal kahubung ka Bandara Kertajati anu pernahna di Kabupaten Majalengka. Kita mempercepat itu ya Cisumdawu, mudah-mudahan tahun depan misalnya sudah bisa kita selesaikan. Jadi untuk pembebasan lahannya di beberapa paket juga sudah bisa kita laksanakan, termasuk yang di simpang Cileunyi itu Cisumdawu sudah selesai juga. Jadi, mudah-mudahan kita percepat. Diki Guntara, Bandung TV.